dengar Pak Gusti Nabi, amin. Sing jadi tanda mahabbah ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus urang sadaya haul ka guru urang sadayana sepuh kita Pak Kiai almarhum Al-Maghfurlah. Mengapa kita ta'zim ngagungkeun? Karena Nabi itu agung, la'ala khuluqin adil. Mengapa di bulan Rabiul Awal? Karena di bulan Rabiul Awal itu syarat sejarah Rasul. Yang paling populer Nabi lahir di bulan Rabiul Awal. Gara-gara Nabi lahir, maka Rabiul Awal ganti nama jadi bulan Maulid atau Maulud. Maulud isim maf'ul, Maulid isim zaman. Kusabab sin salah nyebutna lempengkeun jadi mulud. Nah, itu teh menghindari pertanyaan maulud atau maulid, muludan. Ya, muludan mah deket karena mulutan. Sebab rumus ngaji di Ciamis mas singkat, padat, melekat, nu paling penting balik mawa berkah. Ilmu nu manfaat. Nu nyebut berkat ieu pakuwu panitia sing tanggung jawab. Sebab menyatukan umat yang paling efektif itu memang dengan nyatu. Susah bersatu tanpa nyatu. Sepakat? Alhamdulillah saideologi jeung abdi. Saya ingin mengingatkan para santri, pangapunten para kiai, ada kitab tarikh ipis kitabna Nurul Yakin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Kalau baca sejarah Nabi di kitab tipis itu, ternyata bulan Rabiul Awal itu bukan hanya bulan kelahiran Nabi. Nabi lahir bulan Rabiul Awal, ya. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. 20 April 570 Hiji Masehi. Di Sunda mah sok dinadomkeun. Apa Ibu? Gusti urang kumaha laguna? Ah manya kitu. Gusti urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Arab Quraisy Ramana ti Abdullah ibuna ti Aminah dibabarkeuna di Makkah wengi Senin Rabiul Awal bulana tanggal Aribu wapuluhna ari bilangan tauna 500 cariosna 70 panambihna sareng sahiji punjulna. Pakai abdi keur budak nu penting mah apal we sabab teu apal ditangtungkeun. Tapi ternyata itulah metode orang tua kita, guru-guru kita, sepuh-sepuh kita mengajarkan tarikh, mengajarkan sejarah melalui nadom. Sudah dewasa baru mikir, oh iya teh eusi nama sejarah Nabi lahir 12 Rabiul Awal malam Senin tahun gajah 20 April 570 Hiji Masehi. Mirip kan dengan apa yang dibaca, yang ditulis oleh Syekh Al-Barjani. Walamma tamma min hamlihi sahrani ala mashhuril aqwalil marwiyah tufiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah. Itu juga sama kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata bukan hanya lahir Nabi Rabiul Awal itu, tapi hijrah Nabi juga bulan Rabiul Awal. Hijrah yang saya maksud finish hijrah, bukan start hijrah.
Hijrah nu mana? Hijrah Kangjeng Nabi ti Mekah ka Kuba sebelum ke Madinah. Ai ti Mekah ka Kuba teh ibu taroskeun ka Pak Haji nu nembe mulih umroh itu jarakna 480 genep kilometer. Jejengkeun we 500 palah kurang 4. Bilih teu percanten ke pami bapak umroh nyanak benang tarik ti haram ka Kuba, insyaallah ditewak askar. Tapi Nabi hijrah sanes mapai jalan nu di langkungan Kuba Haji jalan tol ngemplang badak, bukan jalan itu. Hijrah Nabi itu naik turun gunung batu, dibeberi kaum musyrikin, diudag-udag kaum kafirin. Nabi terhambat perjalanan dengan debu padang pasir. Berulang kali Nabi menahan lapar. Dalam tarikh disebutkan Kangjeng Nabi bahkan ngaganjal patuangan Kuba tu lebah udel. Berulang kali Nabi sering sekali menahan haus karena kendaraan cuman onta. Perbekalan saya nu nyerengan ukur sahabat setia Abu Bakar jenenganana. Beliau hijrah dari Makkah menuju Kuba sebelum ke Madinah di bawah ancaman unusan pedang pembunuh. Sumping naka Kuba itu kaping 2 sesih Rabiul Awal. Menurut catatan kitab Nurul Yakin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Para santri tingali dina kitab Tafsir Yasin karya Imam Al-Hamami, kitab tafsir nupang ipisna, itu dikisahkan para pemuka Makkah nu dipelopori ku Abu Jahal jeung Abu Lahab. Punten ibu, Abu Jahal jeung Abu Lahab teh barayana Abu Gosok. Gerah dengan ajaran Kangjeng Nabi Muhammad. Yang paling mengganggu adalah ada kebiasaan naurud dan maharaja. Setor upeti setahun 2 kali itu diganti oleh Nabi. Bukan hanya dihentikan, diganti. Qad abdalakumullahu bihima khairum minhuma bi'idil adha wa idil fitri. Begitu kata Nabi. Artinya ada ajaran yang disebarkan oleh Nabi Muhammad menghentikan pendapatan para pemuka Makkah. Maka Muhammad diolok-olok, maka Kangjeng Nabi Muhammad dibujuk supaya menghentikan ajarannya. Tapi ternyata Gusti Nabi tidak menghentikan dengan bujukan itu, tidak terbujuk oleh rayuan-rayuan mereka. Ganti cara, disingsionan, ditakut-takuti. Kangjeng Nabi tesieuna. Maka berkumpullah mereka bagaimana mencari cara yang menangkap dan menghentikan Muhammad. Maka muncullah ide yang cemerlang dari sisi kejahatan. Tangkap Muhammad, bawa ke Jabal Abi Gubais, interogasi di sana. Jika dia mau menghentikan ajaran agamanya, bebaskan Muhammad. Tapi kalau tidak berhenti, bunuh Muhammad. Tapi yang membunuhnya jangan seorang, harus seluruh kabilah Mekah terlibat. Maka mereka udunan. Biaya penangkapan Nabi Muhammad itu dikumpulkan, mun dipeserkeun kana onta, ibu kenging 100 onta. Ulah ningali harga onta ayeuna 3.500 real, Pak. Tapi onta saat itu adalah kendaraan utama. Kira-kira untuk menangkap seseorang biayana menang 100 Innova, Pak. Mun Paku tadi keur sambutan tewak wasdi Innova hiji abdi balik ayeuna kek, Pak. Begitu memeh abdi paeh, abdi nyarita ari ente boga uing boga urusan naon? Ah uing mah teu boga urusan, penting mah Innova we hiji. Itu kira-kira yang disebut serokoh. Begitu pedangnya jatuh, ari anjeun boga urusan naon jeung kaula sur Kangjeng Nabi Muhammad, kuring teh ka anjeun teh resep teu mudang sote patah we kabita ku hadiah 100 onta mun kuring bisa nangkap anjeun. Kata Imam Al-Hamami,
pada satu malam yang direncanakan dikepunglah rumah Nabi itu. Punten, upami bapak nuju beres sa'i, selesai sa'i di Marwah, keluar ke sebelah kanan aya pelang maktabah, bangunannya paling opat kagenep. Rumah sebesar itu dikepung ku jeger Mekah 20, sebab di Mekah saat itu ada 20 kabilah. Jadi kira-kira baheula urang keur SD pernah sok hahayaman dengan Pak hese moncor. Cek Abu Jahal Muhammad benang anjeun peuting ieu rek lumpat ka mana. Sabab pagar betis. Saur Imam Al-Hamami, Kangjeng Rasul keluar ti bumina ngaos surat Yasin ayat hiji dugi ka 8. Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa absaynahum fahum la yubsirun. Nu mawi ku santri nu nalaktak mah eta teh sok diwiridkeun pake aji halimunan. Baheula mun naik bus jarak jauh para santri eta teh dibaca we terus ameh teu kapanggih ku kenek. Jadi kan gratis tuh. Ya sebab santri baheula mah boga dosa nu teu karasa eta ai ngalogat busana teh meunang nyokot tina jok mobil. Jadi lamun diteuneut lamun kabagean du dina jok mobil jokna soeh atoh sabab bisa nyokot busa. Eta napakuran eta kuring kudu ngaridokeun ka saha teu apal mobil lagi nu mana. Tapi satu saat saya ising ke pengajian di Cilamaya di Karawang, bubar pengajian jam 1 rek wangsul ditahan Pak ku babinsa jeung babinas teu meunang mulang. Naon sababna? Di pertigaan Gempol Cikampek ke Cilamaya nuju aya tawuran tukang beca jeung awak angkot supir angkot. Cek babin mas Pak ulah mulih kulem di dieu wayahna sebab bahaya itu saling serang saling lempar teu aya jalan alternatif. Cek simkuring punten Pak abdi gaduh janji enjing aya acara di Baregbeg jadi abdi kudu wangsul ayeuna. Tapi teu sanggup ngawalna Pak baelah cenah. Abdi mah teu kudu dikawal ngan tong ka karulem we di dieu. Setengah jam abdi mun di ditu darurat abdi wangsul deui. Begitu saja jalan 4 kilo maya Pak teruslah dibaca wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'sainahum fahum la yubsirun. Terus dibaca sampai pertigaan Gempol teu aya nu nyampeurkeun teu aya nu megat teu aya nu maledog tawuranna geus bubar Pak. Anu penting mah salamet we. Kata Imam Al-Hamami itu yang dibaca baginda Rasulullah Yasin 1 sampai 9 nyomot pasir kesiksa etik diawurkeun maka lewatlah Kanjeng Nabi tanpa diketahui ku 20 jeger nu keur ngepung bumi Kanjeng Nabi. Rasul sampai di Jabal Tur karek sadar kan ngepung ieu Muhammad teu kaluar didobrak dilebet nu aya Sayyidina Ali. Apa yang terjadi? Sayyidina Ali teu dikukumaha. Mengapa? Sebab dia dibayar untuk menangkap Nabi Muhammad bukan untuk kepentingan lain. Kira-kira mun make bahasa sindang asih lamun lewat Muhammad orang dibayar 100 onta lamun Ali nu beunang saha nu bayar kitu kan kira-kira. Maka bubarlah pengepungan itu diganti dengan pengejaran dibagi dua, sapalih mudag ka Jabal Sur, sapalih mudag ka Jabal Nur. Posisi samping haram itu kira-kira jarakna sami. Ka Jabal Tur kirang langkung 4 kilo, ka Jabal Nur kirang langkung 4 kilo. Nabi ada di Guha Tur di Jabal Tur. Nu mudag dugi ka dinya. Lain guha badag seperti guha pamijahan sanes. Abdi oge nu Popsi, abdi tekan ketua Popsi, Persatuan Orang Pendek Seluruh Indonesia. Tapi can ngiring pilkada ayeuna. Sebab partainya can sah. Mengapa? Stuntingna kaburu dilarang. Jadi profil stunting aya di hareup ayeuna. Kangjeng Rasul calik, Sayyidina Abu Bakar calik. Begitu nu ngejar itu sampai
di dekat duha Sayyidina Abu Bakar nangis, ibu. Sok sin teu bisa melindungi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditepuk-tepuk pundak Sayyidina Abu Bakar, la tahzan innallaha ma'ana. Jangan sedih, jangan prihatin, Allah bersama kita. Abdi sok emut pisanggem wa ajengan manunjaya almarhum almaghfurlah Ki Haji Hoer Afandi. Gadekeun diri ke Allah, maka Allah yang menjamin kita. Ayo orang ngebujeng-bujeng ngagedekeun diri ke Allah, ragu euy jeung mangmang. Tapi begitu mudah Allah menyelamatkan kekasih, menyelamatkan hambanya, menyelamatkan orang yang dipilihnya. Sugan Gusti Allah nurunkeun pasukan malaikat, henteu. Allah ngalungsurkeun pasukan jin, henteu. Siapa yang diutus Allah? Lancah titah kadinya, ngising lancah beres perkara. Berapa kali Abu Jahal, Abu Lahab ngumpulkeun pemuka Makkah? Sabara kali ngumpulkeun pamuda jeger pilihan ti 20 kabilah, di briefing, dilatih. Ternyata dilawan aku naon, lancah ngising beres. Naon sebabna? Ramat terantang balik deui. Itulah cara Allah memperdayakan mereka. Perjalanan hijrah Nabi di Mekah ke Kuba itu arahnya ke Jeddah seperti setengah lingkaran. Ku para ahli sejarah diperkirakan lebih dari 800 km perjalanan hijrah Nabi di Mekah ke Kuba. Sampai di Kuba tanggal 2 Rabiul Awal. Sumping ke Kuba dalam perjalanan ratusan kilometer, ternyata Gusti Nabi sanes istirahat. Tayu benten jeung urang pangarengan teh. Ban urang malamun wih ti Ciamis datang setengah genep sore da magrib teh ka masjid Pak. Di ditu di pangarengan. Ditaroskeun teh ku ajengan asa teu katingali ka masjid peuting ka di mana abdi teh wangsul ti Ciamis capek. Nabi hijrah lebih 800 kilo sampai di Kuba istirahat bukan membangun masjid. Dan itulah masjid yang menjadi sejarah, masjid pertama yang dibangun oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan cenah masjid pertama dibangun mah Masjidil Haram. Mohon, masjid yang pertama ada di bumi Masjidil Haram, tapi yang membangunnya itu dalam sejarah Nabi Ibrahim. Ai masjid nu pertama dibangun ku Kangjeng Nabi Muhammad, mah Masjid Kuba. Kapan dibangun Masjid Kuba? Bulan Rabiul Awal, 22 hari selesai pembangunan Masjid Kuba itu Pak. Lumawi Masjid Kuba itu termasuk punya keistimewaan. Sholat sunat 2 rakaat di Masjid Kuba senilai umrah sunat. Jadi nu umrah nu haji hampir pasti dicanak ke Masjid Kuba, sebab ada keutamaan tersendiri. Tapi gogodana lumayan Pak. Naon sebabna? Payunan Masjid Kuba teh loba nu dagang. Termasuk nu dagang korma hejo. Tuluy dikampanyekeun korma hejo teh hasiatna teh bisa ngajak-jakeun si eta. Cicing budak moal ngarti. Atuh bangsa nu sarepuh mah ribut tak mah eta teh. Oli nu 2 beungkeut 3 beungkeut asupkeun kana koper. Pan salat sunat teu kaburu. Hanas we salat sunat teu kaburu, ai pek teh korma hejo na teh buru kana koper. Jadi ganjaran umroh teu meunang si eta nangampleh anger. Eta bogodalan aya we gitu. Masjid Kuba. Bukan hanya itu, Nabi pertama kali mendirikan sholat Jumat itu bulan Rabiul Awal di sekitar Kuba itu. Nabi imam Jumat, Nabi jadi khatib Jumat bulan Rabiul Awal. Di penghujung Rabiul Awal, Nabi melanjutkan perjalanan di Kuba ke Madinah nu harita disebut Yasrib. Makkah Kuba 800 kilo, Kuba Yasrib alias Madinah kirang langkung 4 kilo. Perjalanan Makkah Kuba mencekam penuh ancaman. Perjalanan Kuba Yasrib, Masya Allah sangat menyenang, disambut senang-senandung kebahagiaan, disambut kiri kanan, membacakan syair.
tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi ta'ala. Itu ungkapan syair menyambut Nabi ketika datang ke Yasrib. Ayeuna orang sok pakai nyambut panganten, Pak. Tola'an badru alaina geus moncorong bulan purnama di tengah-tengah urang sadaya. Padahal Kangjeng Nabi teh sumpingna siang, ulah dianggap gerhana sanes. Tapi Nabi diibaratkan bulan dina pada nyaangan jagat buana. Sehingga diukir bahasana ku Syekh Al-Barjanji, anta samsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali wa anta misbahu suduri. Anta samsun, engkau Nabi bagikan sinar matahari yang menyinari bumi. Anta badrun, engkau seperti bulan yang menerangi jagat buana. Anta nurun fawqa nuri, engkau Nabi bukan cahaya biasa tapi cahaya yang lebih terang dari cahaya-cahaya yang ada. Wa anta misbahus suduri, engkaulah lentera penyejuk penerang hati dan dada kami. Ungkapan kebanggaan ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sumping di Madinah, di Yasrib itu Rabiul Awal. Dalam satu catatan sejarah 24 Rabiul Awal. Parebut hoyongankan Kanjeng Nabi, mangga lingih dirorompok ceuk saurang, mangga lingih dirorompok tuangeun tos disayogikeun ceuk saurang deui, mangga dirorompok anggok ku salira ku abdi disangakeun bumi rorompokna ka salira ceuk saurang deui abdi mah mangga sareng tanahna nu saurang deui embung eleh sareng kebon korma di pengkerna nu ceuk nu saurang bumina kebon kormana ternak ontana mangga kanggo salira. Parebut. Apa jawaban Nabi? Arajin tong wa kamikiran imah kami nu kudu pangheuleun di pikiran teh rumah Allah, Baitullah, masjid. Maka dibangunlah bukan rumah Nabi, tapi yang pertama dibangun itu Masjid Nabawi. Jadi Masjid Nabawi itu dibangun di bulan Rabiul Awal. Awalna pertamana. Mun ayeuna mah meureun peletakan batu pertama teh bulan Rabiul Awal. Tapi itu saat agung Masjid Nabawi nu ayeuna, Pak, ukurannya pertama dibangun tidak sebesar sekarang. Ayeuna mah ibu Masjid Nabawi teh 16 hektar. Ieu Masjid Al-Huda seberapa hektar. Jadi lamun nu balik ti Madinah ti Mekah sasab di masjid bejeungna da masjidna ge 16 hektar. Aya di pangarangan sasab balik bakat ku laga masjidna, bakat ku langka ka masjidna. Jadi itulah peristiwa Rabiul Awal, lahir Nabi Rabiul Awal, sumping hijrah Nabi Rabiul Awal, Nabi pertama membangun masjid, Masjid Kuba Rabiul Awal, Nabi pertama kali mendirikan sholat Jumat bulan Rabiul Awal, Nabi ngawitan sumping ke Yasrib bulan Rabiul Awal, Nabi ngawitan ngabangun Masjid Nabawi bulan Rabiul Awal, bahkan wafat Nabi bulan Rabiul Awal. Itulah sebabnya Syekh Salahuddin Al-Ayyubi menobatkan Rabiul Awal itu menjadi sahrud dakwah, bulan dakwah. Untuk apa? Kita membuka sejarah Nabi. Sejarah itu penting. Tinggali surat Hud ayat 120. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adak. Setiap kami mengkisahkan para nabi dan rasul. Para ahli tafsir menyebutkan 1/5 Al-Quran itu sejarah. Bahkan diisyaratkan dalam surat Al-Fatihah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi ada perjalanan, ada sejarah. Ada sejarah orang-orang baik, ada sejarah orang-orang yang tidak baik juga. Dina Al-Quran ayat sejarah manusia pertama Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Tapi juga bukan hanya baiknya, dina Al-Quran juga ada kisah pembunuhan manusia pertama dalam kisah Kabil dan Habil. Dina Al-Quran ayat kisah bapana Soleh budakna salah, seperti Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam sareng Kan'an.
ulah make alaihissalam lah kan anak. Jadi lamun aya bapana soleh budakna salah geus aya ti dituna. Rama nama tahajud tara kalangkung duha tara kaliwat nah ibudakna subuh ge kaberangan we jeung kaberangan. Ada sejarah dalam Al-Qur'an tipe orang tua yang soleh bapana salah anaknya. Di Al-Qur'an aya kisah suamina soleh istrina salah. Seperti kisah Kangjeng Nabi Lut alaihi salam. Jadi lamun ayeuna urang nyaksieun aya carowena bageur istrina cerewet eta teh geus aya ti dituna. Bapana rek infak rek wakaf cek si ibuna mikir heula bapak geus aya ti dituna. Di Al-Qur'an aya pejabat tinggi raja lain raja biasa tapi raja nu ngarajaan para raja. Pangkat tertinggi, jabatan pangluhurna, kekayaanana lain 1 hektar 2 hektar sabelah dunia, pinterna masya Allah, sireum ngobrol ge ngartoseun. Ada orang jabatannya tinggi, beungharnya beakar, pinterna kabina-bina, tapi soleh. Siapa? Seperti Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi cik pangilariakeun ayeuna profesor doktor naon gelarna nu ngartieun ngobrol sireum Pak. Rek kuliah di mana sabaraha tahun sakolana lah teu pati percaya mun bisa ngobrol sireum. Kanjeng Nabi Sulaiman mah sireum ngobrol gumujeng da ngartoseun. Pinterna leuwih ti batur, kekayaannya sangat berlimpah sabaraha dunya kagulanana, jabatanan raja lain raja biasa nu ngarajaan para raja tapi soleh. Di Al-Qur'an aya nu bapan kisah bapana soleh istrina soleh putrana soleh ada kisah seperti kisah ramana Nabi Ibrahim istrina Siti Hajar murang kalihna Nabi Ismail. Nabi Ibrahimnya soleh istrina Siti Hajar soleh murang kalihna Nabi Ismail soleh bukan main, dan itu yang diteladani oleh orang panganten. Amin ya robbal. Ngan hanjakal Nabi Ismail dikorbankeun teh tios wa fadainahu bidibhin adim, diganti domba badan adim teh. Lain rajin nurutan sarua kurban-kurban nama ai contoh ti ditu domba badak ai urang nyangan petot. Asal mencit we tapi lumayan nepi ka dibagikeun sa RT teh kudu ditambahan caina teh da teu mah di ditu mah di Sindangas. Jadi lengkap kisah Al-Qur'an. Sehingga para ulama ahli tauhid mewajibkan umat Islam perang ke 25 nabi 25 rasul. Padahal nabi itu 24.000, padahal rasul itu 315. Kunaon wajib dikanyahokeun ngan ukur 25 sebab nama dan kisahnya ada dalam Al-Qur'an. Di Al-Qur'an ada kisah manusia paling miskin, Kangjeng Nabi Isa alaihi tapi soleh. Jadi di Al-Qur'an ada kisah beunghar soleh, tapi ada kisah miskin soleh juga. Miskin-miskin orang Sina ngasih cantang tuh seperti Kangjeng Nabi Isa alaihissalam. Tapi Kangjeng Nabi Isa mah kesalehan sosialnya sangat teruji Pak. Anjeunna mah lamun ketemu makhluk salagi aya nu saena pasti disebut teh kasayanana. Seburuk apapun orang itu. Ada satu kisah Kangjeng Nabi Isa mapah sareng para muridna. Ngalangkung walungan, di walungan aya bangke. Santrina mengpun pangambung sadayana. Naon sababna? Busuk. Bau busuk menjijikkan. Tapi Kangjeng Nabi Isa mah senyum-senyum saja. Dipinta komentar ku santrina, pangersa teu kaangseun. Apa komentar Nabi Isa? Huntuna meni bodasnya. Jadi selagi ada kebaikannya, yang disebut itu baiknya. Nah, itu beda jeung urang. Urang mah salagi aya goreng nama digoreng terus. Bukan hanya orang lain.
Aya ibu-ibu ngomongkeun suamina keur arisan, pun lanjut mau kamari nyaba ka Jakarta 2 minggu datang mau oleh-oleh susuhun we bawa nanti atuh nu kitu-kitu di beja-beja ka tetangga. Bapak nanti keur ngarona teh ngobrolkeun istrina lah aing mun kagok teh boga budak mah kitu pokona. Mengapa kita terlalu peka dengan kekurangan orang lain? Fa innaka in talabat muhaddabarum tasaqut mandala di masa aqat wa madahul husna faqat lain jeung abdi saur Sayyidina Ali mun urang di alam dunia rek neangan manusia nu sampurna susah sarua jeung susahna neangan kuda nu tandukan mandala di masa aqat moal mendak jalmi nu salah salawasna wa man lahul husna faqat moal manggih jalmi nu bener salilana nu dawiruha bainanas kehidupan insani putar silih berganti bagi putaran roda pedati kadang jalmi teh pikaresepeun sakapeung pikasebeleun ibu gaduh caroge teh sakapeung bageur sakapeung badeun eta teh resiko gaduh caroge ka jalmi mun ibu hoyong gaduh caroge ulah aya cawadeunana ulah aya kurangna kuduna neangan malaikat nu keur ngaduda sugan aya. Jadi selama manusia ya begitu, itulah sifat manusia. Hadirin hafizakumullah. Jadi orang nieling maulid Nabi bukan hanya mengingat kelahirannya, tapi mengenang dan mempelajari, membaca sejarah kehidupannya. Mengapa? Sejarah kehidupan Nabi itu manusabbitu bihi fuada. Sejarah Nabi itu harus bisa mengisi hati. Naon nu dieusiikeunana akidah, keyakinan, keimanan. Kadek teh salah eusi. Ai iman teh ibarat setrum, Pak. Lampu sakumaha gayana, lamun strumna teu aya poe. Da lain lampuna nu mata kurung teh strum. Lampuna gaya diukir hebat, tapi turun sepanang metetet we leutik nyenet. Make baterai center, batu baterena weuteung bolhabna anya dikencelang teu can jelas. Mana tincakeun, di mana pengkolan, mana jungkran, jelas. Manusia nu imanna kuat jelas mana soleh, mana salah, mana taat, mana maksiat, mana bagian kuring, mana keur batur, jelas. Tapi lamun jalmi lempang cacaangna remeng-remeng dikencelangkeun jiga besi meunang meulem, nah tunggul dirarung catang dirumpak sugan teh nu hideung-hideung teh batu aya ditincak teh uduh tai munding, Pak. Itulah manusia nu imanna remeng-remeng, rarasaan asa pangsolehna padahal hirup loba salahna, raraosan asa pangtoatna padahal nu loba teh maksiatna, sakapeung asa kuring pangpinterna padahal loba nu can apalna, boga kakawasaan asa kuring pangkawasana, poho padahal Allah hungkul nu maha kawasa. Mengapa? Karena imannya remeng-remeng. Jadi peringatan Maulid Nabi pertama manusabbitu bihi fuada, kudu mampu yazidu meningkatkan keimanan kita. Nu kadua ngadang-dang manah teh mahabbah, meningkatkan kecintaan ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya kitab lada langka namina al-ibda fi badaril ibtida. Di kitab itu dibahas tuntas berbagai bid'ah, tapi muqaddimahnya indah hadis. Fatubadil ghuraba, selamat wilujeng wahai orang-orang istimewa. Hadisnya itu di kitab muqaddimah tentang bid'ah itu, al-ibda fi badaril ibtida. Lalu siapa ya Rasulullah orang yang istimewa itu? Jawaban Nabi, man ahya sunnati indama amatan nasu min sunnati. Orang yang istimewa itu orang yang tetap menghidupkan sunnahku. Kajen batur bagus areureun karena sunnah. Batur tibra tahajud we, keun we batur henteu. Caroge ngagoler
minantu nyegrek-kerek budak nu cikal ngagebra-tibra budak nu bungsu nepi ka murungkut ibu magugah kedue nu sejen sararege kuring bada cek Rasul ieu teh sunnah wudu kacai salat Allahu akbar. Itu yang istimewa. Orang lain sibuk baca WA, medsos, chat-chatan, selfie nepi ka keur sujud ge selfie. Tahajud di tengah malam, sujud di saat sepi, cetrek, aduh, ngecup hajar aswad we ayeuna selfie. Itu mah di Pangarangan. Di saat orang lain senang poya-poya makan-makan, kurang mah tetep poe Senin Kamis mah saum. Paling henteu 3 dinten dina sasasi disebut yaumul bayat. Orang lain medsos dan berbagai IT dibaca di kutak-katik, kurang mah tetep Al-Qur'an yang kita baca. Orang-orang yang istimewa itu adalah man ahya sunnati inda mamatan nasumin sunnati, orang yang tetap pageh ngahirupkeun sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya mahdoh. Mengapa? Sebab tadi kokori dibaca laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Lamna taukid, qadna taukid, kana fi'il madi, triple taukid bah. Jadi nerjemahkeun teh hese itu yakin satemena kacida pisan sanyanyana, sesungguh-sungguhnya, susah terjemahkeun triple, sungguh kacida pisan gitulah kira-kira. Artinya apa? Jangan pernah umat Islam ada keraguan menjadikan Nabi itu sebagai uswah hasanah. Ngahaja Allah ngutus Nabi teh jalmi qul innama ana basarum mitlukum. Muhammad bisi aya nu nanya ka anjeun sari anjeun jawab innama ana basarun kula manusia mitlukum seperti kalian. Jadi Nabi teh jalmi ibu seperti orang. Persis siga urang taulah make persis da sautak saeutik beda. Tapi maksud mitlukum itu Nabi itu bersifat arad basariyah, Nabi itu bersifat manusia, Nabi itu manusia. Ngahaja Allah utus Nabi jalmi teh supaya urang pangarengan, supaya urang sindang asih, supaya urang sadaya teu boga alasan mun teu turut ka Nabi. Nabi masa kicep sateuteup saucap sakalima sarengkak saparipolah sadayana uswah hasanah mun dipicontok pasti jadi ibadah. Nggak ada orang di dunia ini yang sejarahnya lengkap seperti Nabi. Nggak ada orang di dunia ini yang seluruh hidupnya menjadi suri teladan selain Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan zaman sekarang, tiba heula sok pilari di zaman Nabi Adam nepi ka Adam Malik. Nggak ada. Punten Pak, sering ku abdi didugikeun Kanjeng Nabi mah bersin wae bisa jadi contoh. Pangmilarikeun jalmi nu bisa nyontohan bersin jadi ibadah selain Gusti Nabi. Sok aya ningna televisi ibu kabungkur mah cocok eta mah iklan mixagrip abdi ge apa. Ku Nabi dicontohan ceuk nu bersin alhamdulillah. Ceuk nu gigireunana yarhamu. Ceuk nu bersin yahdi ibadah. Ada nggak orang yang bisa membuat bersin jadi ibadah? Nggak ada selain Nabi. Jadi bujeng sholatna, bujeng tadarusnya, bujeng sujud rukukna bersin sampai picontoh. Kangjeng Nabi tuang urang neda. Ai Gusti Nabi mah alit nyomotna, lami ngunyahna, urang mah gede huapna, gancang nyapekna. Beda saeutik. Saya punya kitab namanya Adabul Ukli wa Surbi. Itu Rasul itu tuangna bisa lasati asobi kutidur ramo. Jadi alit jawabna. Urang mah mun aya 7 ramo dipake kabeh.
malah punten Pak Kiai abdi kupun buyang ti leuletik di papatahan ai tuang teh ulah gede huap tungkul tong ceplak cenah gitu. Begitu ka pondok tungkul kakarek ti huap geus ibet abeuh mah kena emblek di riung sadaya. Jadi fakultas embleksasi itulah yang mendidik kurang bisa makan comot badak gelap langsung leugit. Bisalah setiap asal Kangjeng Rasul pamituang menujuhna nikmat liren kurang nyiuk deui beda saeutik Pak. Kangjeng Rasul kulem urang ge sare ngan Kangjeng Nabi mah mameh kulem teh wudu heula ibu mah pipis heula jeung eta nu diajarkeun ka barudak teh eta ibunya kade neng tong maka bobok ka dieu ka cai heula pipis heula kunaon teu piwarang wudu heula. Baca kitab Al-Adhkarun Nabawi, seluruh kegiatan Nabi pasti diawali kalimah Allah, pasti diawali doa, diakhiri kalimah Allah dan diakhiri dengan doa. Ternyata abdi kantos melakukan penelitian di daerah Pasundan, di daerah Sunda, penelitian aliran kebatinan. Ternyata budaya masyarakat kita itu tiba heula punya budaya setiap perbuatan itu ada bacaannya. Baheula mah disebut teh jangjawokan. Keur penelitian mah ibu abdi apal 14 jajampean dah. Lamun liwat ka Hulu Lebak aki abad-abad jadi abad-abad di jalan di Kasampangan pulangkeun ka jalan Kasampangan ditambahan we balik mah kurupuk. Lamun mau cuci muka curcah jasing ulesing putih bang balung tunggal cikitrik anjing bateri cakatar anjing batara campaka cabeuheur belang aing tuturkeun ibu ta eta bacaan neng bilih sesah milih jodoh pame dipupur bari ngadeg angkat sukuna sabelah baca 3 kali curcah jasing ulesing putih bang balung tunggal cikitrik anjing bateri cakatar anjing batara campaka cabeuheur belang aing tuturkeun usapkeun kana rarai nem jak bumi 3 kali keluar ti bumi insyaallah diudag anjing mobil tuh Nucan apal kursus khusus online. Jadi ternyata ada budaya manusia termasuk di Pulau Jawa, di Sunda itu selalu ada bacaan-bacaannya. Amun nyiuk pare nyiuk beas dibeungkeut heula ada bacaannya. Lamun erek meulah suluh we aya bacaanana. Gubiar-gubiar banon kudri jigu kaya gunting bobot ku bobot sakintal singkat gunting tegel singkat ditimati. Duh, kalau borai itu beraja musti belah kesuluh. Saya ingin mengatakan ternyata ada budaya itu di Sunda, di Jawa. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang memberikan contoh. Setiap rengkak paripolah anjeunna selalu diawali asma Allah dan diakhiri asma Allah. Menyebut asma Allah, menyebut asma Allah, selalu berdoa dan selalu berdoa. Ningali pamentu dina kaca dina cai Allahumma kama hasan takhalqi fahasin khuluqi. Ayo urang mah ayo punten itu sampai Kangjeng Rasul bade kulemna wudu heula nyanggigir ngatuhu diganjel ku pandangan ukatuhu baca ayat-ayat Allah baca kalimah thayyibah baca doa. Ada salah satu bacaan Rasul ketika meletakkan tubuhnya, Allahumma wada'tu janbi ya Rabbi, aku letakkan tubuhku, aku berserah kepadamu. Asa ikhlas keneh kulem Nabi tibatan salat urang. Pendek kata seluruh kehidupan baginda Rasulullah sengaja Allah mengutus Rasulullah supaya uswah hasanah, supaya jadi suri tuladan. Peringatan Maulid Nabi tekaci dan tidak punya makna ketika tidak bisa meningkatkan keimanan dan tidak meningkatkan kecintaan. Bukti kecintaan kepada Nabi adalah man ahya sunnati indama amatan nasu min sunnati. Mari kita tetap hidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.